Aing ka ditu ka dieu geus neang geus ripuh ieu neangan anak buah aing. Ka mana anak buah aing nya? Goblok. Ka mana tangkurak tadi? Ih, naon digebog jauh ngalangan. Aing mana teu nempo urang? Ya urang teh kaliwat ka dieu urang teh. Tah tadi oge neangan anak buah urang. Teu kesel ngarti teu? Teh sieun aing mah preman oge. Lah, preman preman ieu. Anak buah aing ka mana-mana ke. Kendang besar. Assalamualaikum, Ambu. Oi, Ambu tulungan Isa, Ambu, Ambu. Kunaon kita datang rawasna kunaon? Si Isa Kang Yayan geura. Kunaon, kunaon, coba. Ambu ting teh geuning ka dieu nya, ka Isa, ka si Abah. Eh tadi di sawah juga awewe deui, Ambu. Piraku deui teh. Awena orang kota siga orang Cina kitu. Terus maneh kunaon cemburu? Oh, atuh udah nyeri ate. Tolong ke urang ngomongkeun ka si Yayan ke nya. Ke Ngomong ka carekan. Urang carekan ambung ke Si Abah ge kalah sarwana. Sarwana kumaha? Kalau ngadukung Kang Yayan ka si eta, awewe eta. Oh, ke urang carekan ku ambunya. Pokokna mah carekan Kang Yayan. Oke, getung lah kari wae. Oh, atuh panari nyeri ate. Hukum. Tah geuning si riweuh teh ieu yeuh. Tah ieu si biang kerok na teh geuninganan tah. Jadi biang kerok. Di dia ieu na di dia si biang. Borok kokok eta mah riweuh teh tah. Kunaon si eta budak meuni karahariwih kieu atuh Abah kunaon? Abah mah sarwana kolengan jeung dia oge lain goro-goro. Kumaha budak teh cenah Abah. Si Lian bawa budakna ka sawah. Heeh. Terus teh jeung si Yayan meureunnan tah nempoan da abah mah nempoan si Liong si eta nempoan sama si Karnadi. Terus kumaha? Si Liong meureun ku si eta nempoan tah si Icen. Rawah-riwih kitu geuningan emang kunaon ka. Heuh nya eta nempo si Yayan meureun duaan si Linding. Terus ku abah ditenggeurkeun teu? Henteu, da abah mah sarwana. Bu, carekan sarwana. Lain sarwana. Depan abah teh meureun tempat-tempat ku si Karnadi jeung si Liong, si Liang. Geus kumaha dapat teu katingali bae ku abah oge. Atuh ge atuh meureun abah ngomong naon, ge atuh budak teh bekakeun ka rawah-riwih kitu ka ieu mah sugan teh. Emang bogoh ka si Yayan kitu. Tah mah kitu ge bogoh meureunan sugan. Kenapa ge nyaho meureun peuting ka dieu Kang Yayan teh apan mawa naon jeung Abah geuningan jeung sukun. Ya. Keun bae da teu dijual tempat ge jauhan anguran mah si Yayan ka itu jeung neangan ka kota atuh. Nyangan cenah ka kota. Ka kota tong di lembur wae ulin. Meureun hayang manehna teh tepokeun da geuningan da cemburu meureun apa jeung batur mah si Yayan teh. Cemburuan ka si Yayan budak. Kitu abah mah teu doa ka si eta mah. Nyantos we atuh Ambu neng mah hayang ka kota, hayang gawe. Gawe nya. Gawe we. Oh, kumaha neng? Nya gawe naon deui. Sobat deui pagawe loba ngatanur gitu tanureun. Ka kotanya. Ka kota neng mah. Udah jodoh di kota mah nya. Kira-kira ka kota mah jeung wae. Ku abah dititipkeun ka si Liang atuh. Kumaha daek teu? Neng. Si Liang mah bapana anakna eta anu rebut Kang Yayan ti neng. Lain eta mah si Liong atuh. Heeh, gae atuh arek ka kota mah ku ambu didoakeun nya. Heeh, abah doakeun. Gawe mah. Kieu, Bu. Neng, lamun ka kota mah bareng atuh jeung si Liong. Cicing masih si babaturan abah nu kamari teh. Jadi di tempat kudu naon heula di masih Liong nya abah ge reugleug deui di mah babaturan. Kamari ge geuning jeung si Yayan gara-gara eta bangeureun ka sogo ku cau atah lain jeung sukun. Nya kumaha tuh lamun kitu sok ayeuna mah balik ka dieu ke si Liong teu puas ka dieu. Nya. Neng. Kumaha abah we pamane mah ka kota. Heeh, ka kota jeung wae. Ngan ke lamun di kota we kade we ulah eta jeung ka beberes. Bu baturan Bu, istilah dibawa ke deh. Moal kayaknya deui. Abah. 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 Halo. Abah utai. Waalaikumsalam. Ambu, abah aya. Aya. Wae jeruk itu jeruk kan ya, nu mah. Teu dangu nya eta asup. Wae asup dia hujan. Sok arek asup mah. Ayo ning. Buka sapatuna. Jeung saha eta teh? Yeuh anak babaturan. Heeh, sok sok asup. Sok calik. Di mana? Ah, di dieu atuh pemilihanna. Bukan lalakunan dia. Moal, Neng. Calik. Kali dia tah. Abah. Yeuh. Ieu aya si Lilia. Tetap kaca ieu. Ya sok. Mana si Abah Ambu? Abah. Aduh iya ya. Oke. Lila, oh ya. Soalnya teh meuni lila. Salah. Apa dipaksa gawe kitu ah. Bah, Ya? gimana masalah tanah? Masalah tanah si aya nggak usah abah geus tahu, Neng. Teu bisa. Teu bisa. Heuras. Heuras. Abah tantina ah pokoknya heuras lah bingung. Abah nggak kali ceramah kemarin. Tutuan namanya hipu. Heeh, nya teh mulai jelas pek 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 lah. Jadi kitu ling tanah yang ya nggak bisa dijual katanya, paling yang punya si Karnadi cuma sedikit sih bah kaliom. Ya udahlah Bah, yang itu aja. Tapi tanah Kang Yaya lebih bagus. Iya juga, emang bagus punya punya si kokok mah. Cuman ya ini susah eta mah hese. Saya ajak kawakongnya juga susah. Ajak muter-muter, kalau kan saya mulieur. Muliling. Muliling. Mui. Mui kos kolecer. Emang geus kitu. Rek nu mana wae. Cai suguhan eta. Aya urang kitu. Yo geus calangap di jalan dah hujan. Geus tuh capek. Oh, benar. Nu mana wae taneuna wae mah japuk. Oh, japuk-japuk mah gampang. Kumaha tuh Neng ling-ling? Bang aja gini ya. Kalau si tempat si Karnadinya bangun, out udah mau. Itu bekas abah. Oh, tanah rabies. Kalau tempat si Karnadinya bagus, tempat saya yang nggak bisa, udah punya si Karnadi aja. Ya. Mana tuh, Neng? Ya udahlah itu aja Bah. Ya udah, pokoknya yang itu mah saya beresin ya. Kalau udah diberesin, ntar tinggal saya telepon. Ini pun kana naon, nyaho naon? Henteu. Tinggal itu para saya dua guru. Si Liang kan baliongnya. Ya. Sekalian deui Liong kieu budak urang teh naon ka kota sih ceu teh euy. Naon ka kota? Di kota mah loba mobil. Hayang yang pagawean. Nitip lah di imah lah supaya ulah ada teuing biasa beureum. Ari nitip hiji mah bisa, lamun jeung abah we teu bisa, daang darowog. Ari ada si Korak, Kohan pan aya beunang geus keneh sakola keneh teu? Keluar. Teu nanaon si Cut ti ditu. Aya baturna anak we si Kohan. Bisa ngatur jalan-jalan. Maksudnya jalan-jalan. Iya, wencan si Kohan. Si Kohan geus gawe kureuna ngeduk sepi teuing. Tah maksudna anteur si kumanehna cenah neang pagawean jejeukeun lah. Oh bisa. Gampang. Bisa. Pangjejekeun. Bisa. Surat WC teh. Manila iya. Manila. Oh, hayang eta Jumanto. Oh, Jumanto. Oh, Jumantung li Jumanto. Oh, salah. Pangjejekeun si Ieu. Ya. Ling kapan kesini lagi atuh kamu teh? Ya tahu gimana papi aja nanti. Ya udah bilangin atuh ya ka papi salam si abah gitu. Iya. Hampura saya gitu tuh bisa ngasih apa-apa kemarin. Terus masalah tanah si tadi saya urusin dulu ntar di ka kong. Ya, nanti kasih tahu lagi aja. Ya. Ya. Ieu pan mantak jeung oe oge. Bapana balik. Oh, oe dibawa ka dieu. Tanya ke polisi Leo. Oh, bapana balik ieu nyasar di sawah. Iya, iya. Kamunya oe di ampihan, di kalungan di dinding. Culik. Cilarang. Ayo cilarang. Ya sok. Eta mah kieu bah. Oe sabaraha kali ka dieu tara dibere daang, tara dibere cai. Oe kadet jangan si ambu. Oe mah geus arek balik cek uing oge bawa cai. Kemarin panca geus nginum hujan. Kemarin ambu oe mah arek daang di Padang. Oh, Padang 5.000 jeung daging. Jeung cekel. Jeung cekel beuh. Ica, tekan kali itu bisa hausan. Mau minum Mau minum? Nggak usah. Ada cai bekas kemarin di ember. Ya udah tuh hati-hati di jalannya. Salam sama Papih ya. Iya. Papih bilang salam sama Abah itu kan suatu saat juga Abah saya akan ngajak ke sana mungkin mau luar biasa posisi di sana di kota ya. Ah, ayo, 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 kata ada si Ice, ngape? Ditungguan koe di terminal ti ditunya. Ah, tungguan keke. Oh, abah awet telepon. Telepon nomor we, nyaho. Ah, nyaho. Oh, 1 2 3 3 10. Ya, atuh, balik banyak. Ah, tuh balik, tuh balik. Salah. Salah. Oke lah. Ayo. Ya, Bu. Ah, yuk. Iya kita koe monokan deui wae. Kumaha sih? Tarik ya. Ah, koe lupa. Ya. Makasih. Iya, nih. Assalamualaikum. Makasih ya. Sama-sama ya. Hati-hati. Di jalan, hati-hati. Sampai lah we, oh langit. Itu pindah. Saha nu nyulakeun? Angin keun. Lain angin we pohon nuna. Ah, dasar sekolah. Ayo balik heula. Ayo. Ke dang-dang aja lah tuh kamu. Ayo dang. Salah. Padang. Oh, Padang. Kayak tuh ya, Jung. Aduh, ieu hese pakai sepatu. Tadi atuh teh make sepatu teh paling rasa sok hese. Oh, balik. Ayo. Biar geus. Bisa. Geus dua kali pamali. Jung. Halo. Makasih ya, Neng. Aing mah boga salaki dengan gigitaran we. Tidak kahe ka sawah naon eta mah karesep teh kitu we. Gigitaran Abah teh tah. Ya Allah, Gusti Abah. Sing atuh ka sawah we atuh. Ieu Daripada pusing. Eta si Neng mangkat oge. Oh, mangkat ayeuna? Iya. Oh. Mangkat sih. Jung atuh nya mangkat mendoakeun Abah selamat kade we ulah di ditu nya. Ulah eta. Kayak Abah diuk lah sakedeung sini tong ka ini. Cenah budak besi hujan manten meureun. Abah pas ngobrol jeung si Liong. Heeh. Nyai ke pas labah di stasiun eureun heula tunggu di dinya kayak Abah nu nelpon si Liong teh si Liong. Jadi nyai mah moal kudu anu lah kulilingan heula lah gitu nya. Heeh, geus di ditu meureun sabar gitu. Ngomongna sih babalapekan dengarten karunya. Abah mah pan sok kitu nih. Ya maklum lah, kan kalau kata lain mah. Kanyangan atuh tah kitu ngelel. Eh ngelel. Ya Neng ya. Heeh. Heeh, jeung atuh sok ari kitu mah. Selamat nya. Abah teu tiasa mekelan ieu. Ya Neng. Sing selamat di jalannya. Ya, teu mengganggu. Eh salah, atuh abah balik milu kali. Assalamualaikum. Hah? Mu? Ngece? Marana euy. Bu? Abah? Ngece? Kumaha ieu? Teu geunah rasaan ieu euy. Si Neng hayang papanggih jeung si Neng. Ngece? Ambu? Abah? Alah. Marana gitu ya. Aduh. Bu? Salah. Iya kebayan aya Yan. Lah, sia geuning borokoko ka dieu. Bu, Si Neng aya? Eueuh, si Neng mah. Mana? Geus geus ini ka eta ka Jakarta. Alah. Ek naon mana teh ka dieu? Si Neng, kamu si Neng. Eueuh, geus eueuh si Neng mah. Wah, kitu ambu ih. Eueuh. Panggih. Eueuh kamari ge bae eta geuningan. Pokokna mah gawe cenah di Jakarta. Hah? Gawe? Gawe. Geus cenah mah pemikiran di si Neng lah. Geus. Ulah kitu ambu ih. Ah, da rek kumaha deui meureunna. Panggih yan teh. Eueuh geus eueuh ayeuna mah. Si Abah mana si Abah? Eueuh si Abah ge ka kebon. Heeh, atuh kitu mun. Nuhun ambu. Heeh, gae ju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Karunya nu si borokoko ari kitu mah geuning. Kemana ini si Neng gelis? Kota aturkeun ah ka Karunya kota. teuing budak. Kumaha ieu caritana geus ke si Neng ka kota euy. Yin. Dibikeun. Mana solusi ieu aing. Neng ka kota. Sok Bunuh atuh. sih teh euy. Eh, keluarkeun heula. Cing go bang gocir. Cing teu bang gocir. Cing go bang gocir. Eh, eh. Ah, eta mana kunaon gituan? Naik pangkat. Oh, naik pangkat. Kamari gelut. Terus jeung jeung PS. Ayeuna parkir si jadi si Gatot keteng. Eh, keteng. Lain sis keteng juragan. Hideung. Aduh, si rupa-rupa. Naon bi teh? Rupa-rupa maneh mah. Rupa-rupa manu dalem. Heeh, geus biasa rupa-rupa geus aing bantuan ieu solusina kumaha? Solusi berarti kabel. Alah busi eta mah. Oh, geus kamari kabel. Diomongkeun. Oh, salah deui, maaf. Si Neng Isu ini ka kota. Heuh, kumaha si solusina kumaha? Terus paingan atuh sia teh kitu. Dibalik ieu. Eh, salah. Mau buka gitu tipat. Pan buru-buru dipeang bieu. Gila. Tong dibuka aurat. Kumaha atuh ih kami gagah. Jimat. Go Bang Gocit. Cing teh Bang Gocit. Cing teh Bang Gocit. Parupa mana mah jin. Buru ah. Mana ada solusi dek? Atuh omekeun heula juragan ieu era pan dieu. Lah sok omekeun heula aduh. Urang ganti heula setelana euy. Paek aing. Buru. Ke heula sabar. Perawan pan euy. Ngecan. Ya, mangga juragan kebutkeun mangga. Cing teh Bang Gocil. Cing teh Bang Gocil. Tah, itu benar. Ya. Iya. Maaf. Benar ya? Benar. Mantap. Terus kumaha? Baturan urang ka kota. Aduh, berarti saya gantian meureun baju. Ganti kumaha pokona baturan. Ayo. Ira. Neng. Ayo iraha. Isukan ayeuna. Oh. Yuk. Ayo make leungit. Nya ngaleungit ngapung aing ngapung. Oh. Ayo. Ngajaran diajakan gitu. Berat. Oh si Firman. Eh, si Firman. Arman. Hei. Spiderman. Oh, iya. Gimana? Ngait. Hareup tadi. Eh piraku. Maneh. Ah, salah. Laporan heula juragan. Biasa di angkasa. Kopi. Heeh. Ayo, siap, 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 siap. Oke, oke, oke. Aman. Gila. Make ieu atuh alat. Berat ganong mah. Sok. Ih, jimat bah. Mantra. Maneh. Mantra. Cing teh ku Bang Gocir. Cing teh ku Bang Gocir. Cing teh ku Bang Gocir. Eta jimatna. Heeh. Cukup keusik aja gitu. Ai. Yang penting bisa naik. Oh, sok. Ayo bro. Makeun eta teh. Nah, naik. Hayu. Yuk. Naik. Eh, dah harapan. Aduh, juragan. Kaganyel. Kumaha tuh? Ayo. Cinggo Bang Gocit kucing. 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 Sayur tutut Wah Haji. Beteko ke jadul. Oh, karmito. Apa? Eta naon eta naon? Jualan naon eta jualan? Sayur tutut, Mang. Sebelah, sebelah, sebelah eta. Gonceng, Mang. Minta lah, minta dua sigi malah. Aduh, dek aku jadi penta. Karunya teuing. Ame aman di jalan lah. Siap, siap, siap. Yang bere, Mang. Siap, siap. Dua lagi. Dua sigi lah, dua sigi. Siap, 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 siap. Oh, ringgitna euy. Aduh. Kurang dipalak euy. Dahar sok monyong tara. Monyong saeutik. Di kumaha ada Mang ya? Di kecerok. Oh, di kecerok. Busuk bisa. Mang ieu nuhun ya, Mang ya. Sami-sami. Di docor, di docor. Rido. Bari gigi brugan. Oh. Nuhun ya, Mang ya. Sami sami sami. Mang, hatur nuhun. Iya, Bener ya, Mang. Aduh, bos. Urang barudak euy. Urang teangnya. Ayo, teang urang. Kalau ka kota ya, ka kota. Oh, bos. Kira-kira kurang cocok yang tadi bawa ke Jakarta kan itu barudak. Oh, siap, bos. Urang ayeuna rek ka ditu, dina barudak. Ya. Meureun urang bos Coba urang maju badan bos, badan pasti daekeun bos. Iya, siap, siap. Oke, siap. Heeh. Sabaraha urang bos, dua urang we cukup bos nya. Cukup, cukup dua orang ya. Siap, siap. Urang mah beres bos lah, baru kapal petang urang ka dieu. Siap, siap, siap. Bos nya. Iya, siap, siap. Nama ya nama. Benar, boy. Sehat, sehat. Sehat. Alhamdulillah. Bos, cari bos. Aduh. Sama unggul ieu teh aduh. Ieu, kenalkeun nya ieu bos urang di Jakarta ieu. Ieu bos besar ieu. Sok kenalkeun. Saya teh ngaranna bos. Bos Lukman. Oh, bos Lukman. Siap. Oh, siap, siap, siap. Bos Lukmannya ayeuna aing ngilu ka Jakarta jeung urang misi bos ieu tah. Gawe naon tah, gawe naon tadi gawe naon tadi digawe naon mah jeung bos we ceke di ditu di bejaan gawe naon nya. Heuh. Pokona mah dinya mah sangawaro we ka bos ieu, ka bos besar. Berarti urang beunang di ditu boga kahirupan anyar. Tempo tuh. Bos, mobil mah. Bener tuh. Tuh, motor mah. Aya nama kieu nya. Daripada nggak meneman di Facebook gitu ya. Resah ke masyarakat. Ini kena berangkat kota we nama bener teu? Hah? Justru kieu urang oge teu sanggup ayeuna cicing di lembur, ngareman di lembur kitu kieu. Jeung urang lembur-lembur keneh puguh meureun indit ka kota mah. Aya hasil sebenarnya. Lembur resep aya milik buka pikiran gitu mah. Aya di lembur mah urang enak. Iya. Mau bos coba, aya bosnya. Siap, siap, siap. Ayo mah berangkat lah, ayo mah berangkat. Bos siap, siap, siap. Urang mah usaha naon we ngilu. Ayo siap. Enak di kampung mah bos enak mah. Ya bos, meureun aya kitu mah barudak moal ngerakeun di bener, bener teu bos? Ini bawa we ka kota ku bos, bener teu? Oke, barudak siap, ayo. Ayo berangkat, ayo berangkat bos, ayo. Berangkat bos. Hei, siap juragan, mantap. Ayo, ayo. Oke, heula juragan. Ai, pakai helm. Helm mau helm. Aya. Ai sieun. Sabar. Ayo. Jinggo bang gocir. Jinggo bang gocir. Jinggo bang gocir. Nah, pakai helm heula juragan. Itu helm teh. Helm luar negeri. Geula atuh. Buka eta. Helm dia. Yang penting salamet. Helm kieu. Heeh. Bisi bola. Bisi kaperempunan. Obat kebul di luhur. Kieu peureum tong. Kacamata. Jinggo bang gocir. Gocir. Jinggo bang gocir. Gocir. Iya. Dah, kacamata. Aduh, hideung. Kembali minta kebul. Pake tong. Pake. Oke. Ayo buru atuh, juragan yang si Neng. Yuk. Cibalu. 4 4 5 6 7 8 9. Hayo. Oh, nggak lagi itu. Maaf. Tong tai teuing. 2. Aduh, aduh. Kemana ieu jauh jauh teuing? Aduh, itu aya naon juragan. Iya ya awan kieu. Tuh juragan, tangkep si pake. Eh, bukan muhrim. Aduh. Bukan jatuh lagi. Tuh juragan kota, tuh kota, kota, kota. Kumaha juragan ngeunaheun? Ngeunaheun sih lila mah. Awas eh. Tuh nya, untung tadi laporan kapal. Eh sieun. Belah mana emang sih Neng teh heuy pajuragan? Sebelah itu sudah kota itu sebelah itu tuh. Oh iya iya tuh. Ayo tuh.